A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa dzul fadli wal 'an'am. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu mab'utsun rahmatan lil 'alamin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Ya ibadallah, husikum wa iyaya bittaqullah wa ta'atihi la'alakum tuflihun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'an al-Karim: A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yushalluna 'alan nabiyyi. Ya ayyuhalladzina aamanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'du. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, urang buka Jumat ayana kuangsan doa ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi sya'bana wa balighna ramadana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, urang pas lebet di sasi Sya'ban, insyaallah kaping 8 Maret dinten Rebo tas lebet kana nisfu Sya'ban. Saur Kangjeng Nabi, malaikat dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala lungsur ka alam dunia. Bejakeun ku anjeun malaikat sing saha jalmi anu nyungkeun ampunan ti kami, maka eta jalmi bakal dihampura ku kami. Sing saha jalmi anu menta ka kami, maka eta jalma anu menta bakal dijabah pamentana ku kami. Luar biasa sasi Sya'ban, salah sawias bulan nu istimewa. Margi ti bulan ieu, tina bulan ieu teh lungsur ayat Al-Ahzab tentang sholawat. Bahkan tegas naukitkeun diri Allah menegaskan ka urang sateuacan Allah marentah ka umat Islam, ka jalmi anu beriman. Allah naukitkeun dirina, innallaha wa malaikatahu, saestuna kami Allah, wa malaikatahu sareng malaikat kami sadayana, sadayana ngawas salawat ka Kangjeng Nabi. Saparantos kitu Allah nembe miwarang: ya ayyuhalladzina amanu, hei jalma-jalma anu ngaku iman ka kami, ngaku iman ka nu poe akhir, ngaku iman ka malaikat sareng saterasna, poma anjeun kuduh ngabekalan diri ngaos salawat ngagungkeun takdim wa takriman ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna kamulyana sasi Sya'ban teh lungsur parentah urang ngaos salawat. Naon margina urang diparentahkeun ngaos salawat? Supados urang timbul rasa cinta ka panutan alam. Jalmi makhluk anu pang saya-sayana ku Allah diciptakeun. Margi salah sahiji ciri jalma cinta, nyata jalma kedah seueur nyebat jenengan anu dipika cintana. Lamun urang cinta ka Allah, urang kedah seueur zikir nyebat nami-nami Allah. Lamun urang cinta ka Kangjeng Rasul oge, urang kedah seueur ngaos salawat ka Kangjeng Rasul. Dina sasi ieu, man sholla alayya sholatan wahidatan, bahkan Nabi negaskeun sing sajalmi di golongan umat kami anu ngaos salawat sakali, ngaos salawatna sakali. Sallallahu alaihi biha asyron, ku Allah bakal dibales eta salawatna teh 10 balikan, 10 tingkatan, 10 pahala. Nu ngabalesna ge Allah, lain makhluk, tapi khaliq. Seandainya Allah ngabandingan salawat Allah sareng hiji salawat Allah jeung hiji salawat makhluk,
nyatang tos atuh agung keneh salawat Allah, maka para ulama rukun salawat atanapi salawat teh aya tilu. Hiji salawatna Allah ka makhluk, namina rahmat. Kadua salawatna malaikat ka makhluk, ka Kangjeng Nabi ka urang nungal salawat, namina magfirah. Salawatna urang kapapada manusia ka Kangjeng Nabi, namina doa. Maka laras tina sapalihna khabar anu aya di para ulama, kabar anu dibejakeun ku ulama tina sasi Sa'ban. Khusus tina sasi Sa'ban Allah nyiptakeun hiji malaikat anu jangkungna eta malaikat di bawahin aras, sampeana napak kana bumi. Diparentahkeun eta malaikat ku Allah Subhanahu wa taala teuleum ka lautan. Terus dipiwarang eta malaikat ngagibrigeun badanna, setiap pecahan dari air yang turun dari tubuhnya malaikat Allah ciptakan satu malaikat yang tugasnya malaikat itu memintakan ampunan bagi mereka-mereka yang bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiasa kabayangkeun bakumaha jutaan tetesna eta butiran air anu digibrikeun ku malaikat, diciptakeun tina tiap tetesan satu malaikat anu tugasna teh khusus pangnyokeun keun hapunten kanu ka jalmi anu ngaos salawat ka Kangjeng Rasul dugi dinten kiamat. Mata keras sareng para ulama, lamun urang makin seueur sering maca salawat, akhlak ulang makin sae, ibadah urang makin sae, ilmu orang makin nambahan, harta makin barokah, rumah tangga makin sakinah, mawadah, warahmah, bahkan murang kalih orang jadi murang kalih anu soleh. Salawat mah ngalerasan diri dimulai batin orang sadayana. Dingawitan kolbu orang dibersihan ku salawat, maka dipastikan mereka yang cinta sering baca salawat, insya Allah akhlak na sae, ibadah na sae, dunia nage bakalan sae. Itu hebatna salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina sasi Sa'ban, sakedap de mayunani sepuh Sa'ban, biasana diurang sok malaman Rabu'na, wengina diparentahkan ku Kangjeng Nabi sok hidupkan wengina, ngalangkungan salat, ngalangkungan ngaos Qur'an, ngalangkungan zikir, itikaf di masjid dugi ka subuh. Siangna disunahkeun urang saum, asar tina nisfu Sa'ban eta teh dikirimkeunana amalan-amalan jalmi. Rasul mundut ka Gusti Allah, kaula hoyong nalika amaran kami dikirim sataun sakali tina sasi nisfu Sa'ban, dina kayaan sae Rasul nganjurkeun ka urang supados dikirimna amal ka Gusti Allah tina dinten nisfu Sa'ban, dina kaayaan sae utamakeun urang bari ibadah nyaeta ibadah saum. Disunahkeun rebona saum, malam rebona urang salat nisfu Sa'ban atau salat mutlak atau napi ngahirupkeun. Biasana kurang sok disungkeun, sok ngaraos Yasin sadayana. Yasin ka hiji tilu kalinya diawasna teh, Yasin ka hiji urang ngedak ka Gusti Allah, mugia urang dipaparin hidup anu panjang bari nyanak iman, dugi ka ngantunkeunana. Kadua mugia Allah nebihkeun tina balai ka urang sadayana. Yasin nu katilu muga urang dipaparin kakayaan rezeki anu barokah mungguh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, ieu kautamian sasi Sa'ban kanggo urang. Maka urang sakedap deui bade mayunan ibadah anu bulan anu luar biasa. Mulai ayeuna urang latihan bakar diri, ayeuna urang latihan lisan urang dijaga, hate urang dijaga, diajar saum, diajar ngaos Qur'an deui, ngistiqomahkeun sapados supados urang tiasa adaptasi. Nalika bulan Ramadan urang tiasa adaptasi. Lamun teu puasa nama, mun teu puasa mah misalkan urang teh tuang biasa jam 7 biasakeun diundurkeun jadi tabu 8, enjingna tabu 8, tabu 10, 11 mun tiasa semah saum supados urang perut urang tiasa adaptasi. Jaga hate urang, jaga amalan urang, jaga ibadah urang. Koma
bawa teh kana sasi Ramadan teh hate anu bersih. Kumaha ngaraksa hate anu bersih? Arkanul riyadil qalbi. Saur para ahli tasawuf, lamun hate urang hoyong bersih, lakukeun opat tahapan ieu. Lamun hate urang hoyong bersih, hiji asumtu. Ulah seueur nyarios jempe, ulah seueur nyarios nu teu aya manfaatna. Anu teu aya manfaatna ge dilarang, komo mun nyarios anu maksiat. Teu kenging. Asumtu seueurkeun urang jempe. Makana aya hadis Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Sing sajama anu ngaku iman ka Allah, iman ka poe akhir, fal yaqul khairan. Cariosana teh kedah nu sae, terutama nu ahli-ahli ibadah kedah murai diraksa. Keker lambai urang lamun urang bade ngaluakeun kata-kata nu kira-kira ku kata-kata eta bisa nyakitkeun ka batur. Sanaos ucapan eta bener. Urang kedah hati-hati. Asumtu kedah seueur jempe ngurangan cariosan nu teu aya manfaatna. Kadua, alju menahan lapar. Berpuasa, mengurangi makanan, jangan terlalu banyak makan. Katiluna al-ujlah, mulai berujlah, mulai mengasingkan diri dari pergaulan-pergaulan yang tidak ada manfaatnya. Mulai memperbanyak komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Di atas sajadah kita bermunajat, di masjid kita berzikir, lebih banyak menjalin komunikasi sama Allah Subhanahu wa taala. Sareng terakhir, as-suhru hirupkeun wengina alangkungan tahajud, dzikir, ngaos Quran sareng sajabina. Eta opat rukun ibadah hate supados urang bersih, tong seueur nyarios, kaduana seueur saum, katiluna mulai ujrah mengasingkan diri tina pergaulan-pergaulan anu sifatna duniawi atau anu teu aya manfaatna, sareng kaopatna mulai menghidupkan malam di malam harinya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.